Sampurasun. Tepangkeun Pak RT di sareng oh, Ade Kumbang ya mun. Si abdi bade tumaros halus bade ieu teh si ngawitan berdirina Kampung Bambu ini sareng Jampari teh di iraha tah. Lanjut ya. Tata Saipudin, Rio, Galuh, Bayu, Pak Asep Supriyadi, Pak Nana, Pak Gros, Pak Oda, dan Yusuf. Asep, 2004. Pak Kimal, 18 Puri Kapitan, Pak Imah, Pak Dika, Pak Jejen, Pak Agus Suryadi, dan terakhir Pak Oh, Raul. kalkulator oh. Ayeuna 2002 di Alila, sekitar 18 tahunan lah. Sosok dianggo tempat itu. Oh, konservasi. Oh, hidup, hidup. Untuk sementara Dipusatkeun anak ieu jenis bang, jenis bambu. Nya kalau segala, nya kalau sana teh hari bambu sedunia. Oh, kalau pisan nya. Bambu pasti. Oh, bambu. Oke, lanjut ya, lanjut. Mantap. Tata Saipudin, Rio, Galuh, Bayu, Pak Asep Supriyadi, Pak Nana JGT, Jika kieu lah. Pak Nana JGT, Walaupun urang baheula, dan ieu Nana yang mah masuk. Wow, Setelah Pak Asep, terus ada Pak Gros, Pak Oda, M. Yusuf, Talahap. Asep, Teh talahap. Talahap, talahap. Pak Tukema, Puri Patoka, Pak Imah, Pak Dika, Pak Jejen, Pak Agus Suryadi, dan terakhir Pak Raul. Silakan masuk memposisikan Apa itu ku awi? tempatnya. Sampaikan ke urang di dapur, nu urang baheula. Bobokonya. Song song. JGJ. Ya, bukan Pak Nana ya. Asupan. Emang ada dua, ada Pak Nana JGJ Nyiru. dan Pak Nana. Tetenong kita kulkas. Tetenong ayeuna mah kulkas. Tidak awi. Tidak awi. Wah, awi teh seueur pisan. Manfaatna awi teh. Ya, eta anu budaya urang eta bakal budaya urang bakal karena budaya urang mah Ya, matak iwungna ulah sok diangenan di dinya we sayur. Oh, di gulai mah. Terlalu sempit ya. Awi teh Terlalu ti sempit. mimiti Mungkin saya akan ambil 12 orang dulu ya. Indukna geus Saya gede akan ambil 12 manfaatna orang gede dulu. wae. Yang pertama, Pak Tata Saipudin udah ada. Ayeuna teh kalau Pak Rio, tujuh aya event. Aman. Nah, event teh ieu Pak Galuh, memperingati hari Pak bambu Galuh, ieu. aman. Hari bambu. Pak Bayu, Ngaya. Pak Bayu, oke silakan masuk memasuki. Pak Asep Supriyadi, Iya pesertana tiba Pak Asep Supriyadi sebelah sini. kabupaten. Terus Termasuk aya di Jogja. Waduh, kayak orang mobil orang Jogja. Pak Nana JGJ, silakan. Iya, itu event tahunan. Oh, Pak Gos, ikutin tahunan ya. Jampari, Pak Oda. panahan ya. Iya mah Jampari, Jampari. Pak Gos, Jampari. Nah, tadi nu nyebutkeun Ada kaca Pak Gos, piring. Jampari. Oh, Jampari. Pak Gos, Pak Gos, Pak Gos, Pak Gos. Oh, Silakan Pak Gos. Pak Oda, sudah teh tanah tinu Oda, aman. tinu naon sih apa nana tempat M. Yusuf. gitu. Jadi Oke, awi Asep. kan manana ieu event tradisional. Ya. Dan bisa dia Pak Tukima, sebelah sini Pak. hari bambu. Kang Bayu, tadi Kang Bayu ada di posisi sebelah sini Pak. Nah, sebelah sini. Ini di sini, Kang Bayu. Oke. Aya aya takal awi. Oh, tetap awi. Ciri khas Pak, ciri khas. Dari Pak Tepang udah. Takal awi itu bambu awi di Pak Iwan, Pak Iwan, ada. Aduh, teh awi awi buah. Pak Iwan, Buah. sebelah sini. Di Meksiko. Wah, jauh, wah jauh. Ieu mah diurangi aya. Oh, iya mah. Awi tali haur koneng. Janani. Lalu Bayu, Iya, Nani. nah, di sini posisinya. Pada di moro langlayangan. Orang layangan. Oke, gini. Ieu teh kan kakak pulung. Hah? Gunung. Oh, di Cikapundung ya. Dengarkan dulu ya semuanya ya, biar saya udah beberapa kali mendengarkan, jadi semuanya fokus. Untuk foto nanti dulu ya, untuk sesi foto nanti dulu Bu. Kita akan bertanding dulu, oke? Kita update status nanti, oke? Oke? Kita belajar profesional meskipun ini tradisional, ya. Oke, ini mau bertanding jadi yang mau foto nanti aja dulu. Oke. Oke, saya tegak lagi. Pak Bapak saya dulu. Pak Rio. Rada-rada kirang paham tidak masalah awi. Bapak Rio. Ya, ya, abi. Rada beda itu lahirna tapi da ieu aya patarna anu langkung. Pasek Supriyadi. Salah awi mah. Dia lebih tahu. Mohon. Kokos. Sakitu wae hatur nuhun pisan Pak. Nuhun. Hatur nuhun tos ngawagel. Ada Hoda. Tapi insyaallah. Hoda suruh sini. Hatur nuhun tos ngawagel. Bagus. Bagus, Pak Hoda digeser ya. Aduh, kamarana ieu barudaknya. Ongkos cenah rek diajar mana ieu teh. Momen-momen penting ieu teh ye sa-Jawa Barat ieu teh. Jagur, sing jag-jag maneh teh urang mogok wae lah. Ieu pokona mah tas tanduk ieu lah. Nu kaning lah nepi tadi parkirnya di dieu we lah nya. Pokona Pak Agus ah. Bagus. Keur naon itu? Damel keneh alhamdulillah. Aya naon itu bagus rame-rame kieu itu deh. Ieu kejuaraan Jampari. Oh, Jawa Barat. Oh, Jawa Barat. Jawa Barat penting pisan urang. Ya pas kabeneran ayeuna teh hari bambu sedunia. Nah, eta. Hari bambu teh awi nya. Awi bambu teh. Oh, baheula mah keur ngora sok disayur kitu mah. Heeh, nah eta. Nah, iwung itu teh iwung. Nu ngorana. Rada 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 kolot saeutik. Dijieun taraje. Nah, eta. Wah, dijieun saongon boboko lah naon we. Tah ieu anu sisirihanana dijieun yang panah, busur panah. Nah, busur panah eta. Bagus cobaan tadi panahan. Tadi. Tadi ayo ngabelesat. Ngabelesat. Wah, eta mah lamun katembak we eta mah geus we lah. Gitu. Tah kieu bagus abi buka jurus jitunya. Bagus nongeng geura. Ieu mah perlombaannya. Lamun keuna kana pas kekerot salawena tah. Dibayar ke ku abi nya. Ya. Heeh. Tah pas kekerot salawe, bagus jongkok wae hayang bagus nongeng wae atuh. Geus keuna kana kekerotna salawena tah. Tah tah. Tah. Kakolot gila anu kaki itu Mang Pen. Loba itu. Ya ramean. Hayang gitu tapi teu bisa kitu mah. Jiga nu gampang Heeh. Pas. Punten ah. Ngomong-ngomong ieu teh di kena awet ibu. Ayo bagus di Cicaheum di terminal. Ayo dagang di Gebugan. Naon di Gebugan? Ini habis kota. Dagang taraje atuh ka jero. Wah. Lieur. Lieur atuh pasti atuh. Batur kadagoran, batur maroti, mah taraje. Ini naranaon tadi abi? Lain. Saya pernah iya baheula keur zaman leutik atau keur ngora keur zaman ieu sok papanahan gitu baheula. Oh, atuh ieu mah atuh tong ditaros ieu mah tuh kerek. Tanya mah terang lamun teu ditanya mah. Geus we jempling atuh. Apal wae. Ya nyaho wae ieu mah urusan budak kolot teh. Sok anu pernah dirinya bersejarah we. Pernah manah naon tah. Naon lah manuk atawa naon pecek naon naon nu kitu mah babari atuh. Naon hese? Tah malah nu kitu tuh. Heula Widi, manah teh sok ngamanah naon, pernah ngamanah naon ari di dinya. Itu tuh tuh. Tuh, wajah teh tingali, tingali. Wah, awewe bedul. Atuh urang kumaha atuh. Si Mang Yan teh ka mana? Tadi mah panggih di jalan di ditu. Pas gitu. Kosong, tadi naon teh mah kosong. Tadi sarua diajak makan aja mah. Bener. Maunya aya mana? Tengah kosong. Bener dah, tadi ngomongnya gitu. Ariwang euy alus. Bangun atuh ya. Teuing mana naon? Teuing mana naon tadi. Mana mah itu judulnya. Bahaya atuh. Astagfirullah. Mana? Bener. Bener naon lain ketemu lain mana? Diajar mana? Mah ieu paling jagona. Bukan nyeri kieu, ah. Lain mana lain nu kitu lain. Ayo mana lain. Ah. Ayo geura nu itu, nu kitu mah lain. Ai mana teh? Mana teh hate. Terus aya deui nu hiji deui mah. Di leuweung eta mah ayana. Oh. Manahna. Oh, monyet, manahna. Tapi nyebut monyet tuh ka dieu sok. Manahna, manah monyet. Lucu kayak nyebut monyet ka dieu ah. Di mana wae tuh? Ya, di mana heula atuh? Di mana tungguan teh tadi? Aya atuh aya unggul itu. Diajar mana? Atuh pan di dieu diajar mana? Ah, ieu mah di imah kosong diajar mana? Ya imah kosong, imah kosong atuh. Hariwang. Aya naon imah kosong? Tanyakeun atuh nya bieu di mana? Heeh, cenah hayu urang di tanah, nah ujug-ujug ka imah kosong geura. Statement tuh kayak egang kitu deh teh kunaon ieu teh. Di tanah, panan ku ieu. Caritana urang diajar mana? Manahna loba teuing nya. Ah, ngeunahnya. Ngeunah teu? Heureuy Bandung siap nyarengan. Bener, ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan, yuk babarengan, yuk di lalajoan. Teu niat nyinggung sasaha omat ulah parasea. Tong hilap. Subscribe, di subscribe, di like, di like, oh, di komen atuh. Teh hilap lonceng lonceng na teh. Hayu ah urang lalajo yuk. Ayo. Ayo.